Bismillahirrahmanirrahim. Gelis pager anaking hidup mah budak solehah bager. Kebanggaan mamah, kebanggaan apa? Leleskeun teh hidup anu teuas bager. Sabab di payunan hidup teh lain sasaha, tapi dua jirim pahlawan hidup bager. Pahlawan tanpa tanda jasa, nu gede ka nyaahna, gede ka cintana, teu saeutik perjuangan pengorbanan bapak ngurus hidup bager. Asa kamari bager, asa cikene hidup dinangna nengnek, dilalahun dina pangkonan mamah jeung apa. Ingat hidup keur orok beureum diayun ku mamah, diayun ambing ku apa bager. Ayeuna hidup geus manjing dewasa, guragiru hidup lulumpatan, nyekal pandangan mamah, nyekal pandangan bapak bari nyarios papa mama. Abdi hoyong nikah, asa ngimpi bager. Nu ngandung hartos hidup rek indit ninggalkeun mamah, miang ninggalkeun bapak. Hampura bager, hampura lamun aya kahayang hidup teu katedunan ku bapak jeung ku mamah. Sakieu kaayaan bapak jeung mamah bager anaknya. Gelis bagja nalika hidup rek ngarumah tangga, mamah masih keneh aya, bapak masih keneh sangat sehat bager. Bayangkeun ku hidup bager, kumaha lamun hidup rek ngarumah tangga, mamah geus eueuh, bapak geus teu aya bager. Bayangkeun indung keur dimandian ku tatangga, bapak dibungkus ku kain kafan, dianterkeun ka alam pamakaman, diurung ku taneuh beureum. Gelis mumpung aya keneh bager, gerat hanya karena diri geus mulang tarima naon hidup ka indung bager. Indung anu ngakandung 8 bulan patuangan indung melendung nyerina kalangkung-langkung, tapi indung tepundung ka Gusti Nu Maha Agung. Sehebat apapun kita anak-anaknya, takkan pernah mampu menghitung berapa urat yang terputus ketika ibu meregang nyawa melahirkan bager. Sepintar apapun kita anak-anaknya, takkan pernah mampu menghitung berapa darah yang keluar. Tapi hidup gelis, kadang kala ka mamah nu geus ngakandung sok wantun suntak-sentak, kadang kala ka mamah sok wantun buat baeut. Sakapeung indung ngecelakeun cai panon bager, tengah peuting jemplang-jempling indung nyaring ngagedor pantor rahmatna Allah bari nyarita, ya Rob, nyeri hatiku anak, nyeri hatiku anak, tapi indung tetap sabar bager. Gelis hidup rek pamit ka mamah bager, rek ini tinggalkeun mamah bager. Penta hampura mamah gelis anake, nyarios ka mamah bager anake, sok mumpung aya keneh bager. Hampura kata jantiasa pulang tadi ke makam mama, enggak apa-apa. Nuhun, tak sabar ke bapak nuhun. Mama,
tangkep mamah bagus, sok tangkep gelis. Subhanallah, bagja gelis anaknya. Sasanawan jeung mamah bagus. Geus waktuna hidup ini miang ninggalkeun indung. Hampura mamah lamun kungsi nyentak hidup bagus. Hampura nu jadi indung lamun kungsi nenggel hidup bagus. Lain nyentak ngewa, lain nenggel ngewa bagus. Tapi nenggel nyentak hayang ningali hidup ngabogaan akhlak nu hade bagus. Brah, doa mamah nyarangan hidup salawasna geus. Juk gerak udag cita-cita hidup, gerak udag kahayang hidup bagus. Doa mamah salawasna nyarangan hidup. Subhanallah. Bagus cekap geus wasuk sampean. Simpan dina pangkonan sampean mamah bagus. Sing ajrih kucurkeun cai berkahna bager anak mama tampi bakti abdi mama. Bismillahirrahmanirrahim. Duh indung sembahan hingga sun wiwit diri abdi lahir gumelar ka alam dunya rumaos lamokot dosa Banyak sekitar bagus. mugia diijabah Gusti. Mayun ka mamah bagus. Mayun ka mamah geus. Sok cekalan pandangan mamah bagus. Tetep mamah bagus. Tetep tinggal ku hidup bagus. Abdi pamit, kakak pamit. Kakaknya sama mama. Mama, kakak sono. Ayo ditangkap ku mama. Tangkap bagus. Subhanallah. Duh mama, abdi hapunten samudaya kalapatan. Mama kalapatan rumus abdi tamilar ka mama kirang sumujud. Aduh Gusti kirang sumujud ti lahir dugi ka batin. Mugi mama Bagja geus cekap bagus. Mayun ka bapak bagus. Sok gelis angkat dampal sampean bapak. Wasuh bismillahirrahmanirrahim. Simpati nyanggakan sembah tawis panghormatan pangbakti ka Bapa nu seri soleh nu asih tiawit lahir abdi teh dada sujud mugi kerasa ngahaksami mugi kerasa ngahaksami. Gelis bager. Sampean diwasuku hidup lain sampean biasa bager. Tapi sampean anu luar biasa. Pinuh perjuangan pengorbanan bager anak. Tak ada menit yang bisa berhenti, tak ada saat yang bisa lewat, tak ada waktu yang bisa mundur untuk libur. Tak ada seorang ayah yang berhenti berjuang untuk anak-anaknya gelis. Bapak nu kungsi nganterkeun hidup ka sakolahan bager.
Gerletik hidup berlari-lari kecil bak kijang yang penuh harapan menatap masa depan. Ngadadahan ka bapak, bapak ngadadahan ka hidup bager. Ayeuna geus waktuna hidup rek indit ngadadahan bapak ngarumah tangga. Gelis geus kolot bapak bager. Bapak ayeuna lain bapak nu baheula. Geus capek bapak ngurus hidup. Geus beres tugas bapak ngagedekeun hidup. Isuk pagi tuh bapak rek nikahkeun hidup. Nuhun ka bapak bager. Makasih banyak. Udah baik, udah sabar ngurus kakak selama ini dan gak pernah ngeluh, gak pernah ngelarang kakak apapun yang bikin itu hal positif. Makasih banyak. Kakak banget. Kakak sayang sama mama seterusnya sampai kapanpun. Peluk bager. Subhanallah. Duh Bapak, abdi hapunten samudaya kalepatan apa kalepatan Hiji kenjeng mamah bager. rumasa ditamilar ka apa kirang sumujud. Aduh Gusti, kirang sumujud ti lahir dugi ka batin. Mugi apa cebar menang. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin kali hadirat reng saya bager geulis anaki. Mudah-mudahan pang doa hidup nu parantos doakeun ku Ibu Rama sing jadi doa-doa nu makbul ku Allah Subhanahu wa taala. Hilap sembeuring ngaturkeun nuhun ka ibu-ibu sadayana. Mudah-mudahan amal kasayanana diwales ku Allah ku pahala anu lipat gandanya bunya. Insyaallah kasolehan urang jadi saksi di yaumil akhir sing jadi ganjaran metik hasil ngala buah jaga di alam yaumil akhir. Rubina non teh lajengkeun kana acara siram kanya ka deudeuh jantan keluarga sepuh sadayana. Maga tetehna gentos acuk heula istirahat rasa kedapang urang lajeng